Naha ayeuna engke lamun tos jadi dek kumaha tah? Mulangkeun nama. Mulangkeunana. Mulangkeun nama pan ke dibere ku kades, dibere ieu, dibere mobil jeung dagang sayur. Rek mobil Avanza, rek mobil Xenia, Anu biasa we nu rek harga dolak. Dolak we nu harga ayeuna 50 60 lah heula gitu. Jadi kata dik teh buah sayur teh gaya. Nya. Dan ai palebah gaya-gaya nama gitu urang teh ka ditu nama. Ngan dagang ge bakal payu. Nya. Nah, ayeuna ditanya itu kades teh kumaha malikeunana, cicilana teh kumaha. Cicilanana ada kumaha kitu mah. Apa dituntut teh ya, tong tong sieun. Tina naon loh nuntutna tina naon? Ah, banyak. Sumber daya alam teh banyak di Bandung Barat tuh banyak sumber daya alam. Tina nog. Tina meri. Heeh, terus Tina jangkrik. Tina nauk asin. Jangkrik. Cerdas otakna lah. Calon kades aja dong.